أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dah, picen. Lamun nyala zina di Cikupa. Min baladi zina di negara Cikupa, kampung Cikupa, lembur Cikupa. Picen, ila gairi baladihi kalain negara eta, kalain lembur eta. Sabaraha piceuna ila masafat ti Qasrin 100 km. 100 km teh baheula mah hese balik. Ari kuari 100 km sakiceup. Atuh kuari mah nu mantek ditambahan fama fauqoha. 100 sampai lebihna terserah pemerintah. Nu dikira-kira nyana sulit balik, hese balik nyana. Lamun urang kuari 100 km tidih ka Pandegelang mobil ambalaya. Tidih dipiceun ka Bandung, di Bandung ka dieu mobil masya Allah, deuk naik bus aya, deuk naik taksi aya. Dipiceun ka Tasikmalaya. Tasikmalaya ka dieu ambalaya jelema unggal poe. Dipiceun ku ari maka Jogja, alah naik pesawat di Jogja ka dieu cuman 45 menit. Set, geus datang deui ka dieu. Piceun ka Surabaya sarua. Dipiceunna kudu ka mana tuh Kiai supaya ulah bisa balik. Nah, dipiceunna ka Nusa Kambangan. Piceun mun kula jadi presidenna ya mun kula. Ah, laporkeun. Anu zina-zina laporkeun. Ah, piceun ka Nusa Kambangan supaya ulah bisa balik nyana. Tuh, atau ke Kalimantan. Kalimantan ge cenah kieu bisa. Aya di Kalimantan sababaraha tempat nu encan terjamah ku jelema-jelema. Aya di Kalimantan mah masih kana leuweung geledegan. Oh, asupkeun ka dinya. Waduh, atuh cenah kieu teh mah loba gajah, antepkeun kana digegel ku gajah abak. Tanyana nu hese balik ka mana? Itu teh aturan nagara. Aturan negara lamun hayang aman di negara seperti eta. Lain dialokasikan, kemudian dijieunkeun hotel, dijieunkeun motel, dijieunkeun segala kitu naon ngaranna? Kitu lain puan ngaranna. Dijieun tempat-tempat geus kitu, nanaonan. Coba ayo, kuata tanggung jawab bupati lamun di kabupaten, tanggung jawab gubernur lamun di provinsi, tanggung jawab para menteri, tanggung jawab presiden. Mentak engke ditantangan di akhirat ku Gusti Allah. Limanil mulkul yo. Sahalu raja di raja poe. Wahai raja-raja dunia, nubahela mene maksakeun diri hayang jadi raja. Dek urusan umat, urusan masyarakat, mojol. Pak Harto lulumpatan. Bukarno kabeh. Wah, lompat. Jokowi lompat, kasarimpet. Aduh, di tantangan lima nil mulukul yaum. Ayo siya. Gus Dur tantangan. Gus Dur tenang bahaya. Tenang bahaya. Gus, kok kamu enggak lari? Kenapa lari? Si, itu kan Allah nang tangi. Siapa takut? Tenang Gus Dur. Kalau kau bisa kos gitu kayak jaho tujuan anak. Mentak iya pecat, iya pecat, iya pecat. Itu dek dirapiha. Mentak Gus Dur dilengserkan, dek naik rem. Kaya usah. Emang kuna? Ayat tilu nu harus ditandatangani desakan Amerikanya nembung. Ji? Cina kaya nyawa tiwana. Si suka nyawa kain siapa? Siapa orang lembur tanyo nanau.
Ye, mantap ke kota sekali-sekali. Biar lahir di kampung tapi otak kota-kota. Atau isi yang lahir di kampung otak-otak sawah tuh ese. Paling jeung lentah bae ulah teh. Jeung geuyeup bae. Tasarua teh jeung sia tata. Aduh masyaallah. Tuh anu nyaho. Aya tilu desakan Amerika. Hei. Tidak. Bong, Gus Dur bong. Mantak dilengserkeun. Nyana nyaho. Nyanya nyahuun, memeh jadi presiden nyana nyahuun bakal dilengserkeun. Di mana nyahona? Nyana ketika kunjungan ke Kiai Sekumpul. Empat mata bicara anu naon gitu ngajina ribuan puluhan ribu. Nyana ngobrol berdua, seserian. Dina harti seserian kadengikun di luar bahwa kamu tetap jadi Gus Presiden, cuman sedaun bawang sebentar. Ya nggak apa-apa ceknya sedaun bawang. Nanti dilengserkan, jadi tidak mulus. Ya nggak apa-apa ceknya nanti. Jadi nggak sejauhin. Kabulan-bulan aja nggak poe-poe. Nata, ku kiai ke si mejaan. Nggak kubahasin sama Tani, enggak tuh. Jih. Udah kamu ngomong kos gitu, besi pacarnya nyawan. Tentu. Jagus Dur sampai beja kasah jika kiai siapa sok kayu jajang nyaw gitu bayar si tolol bis gitu beta jauh ya tak niat nage dek ngaroba negara coba dapat mantak jangan apa keluar kalau Gus Dur nanti ditanya sama malaikat kerjaan apa juru dakwah. Apa betul Gus Dur melaksanakan dakwah? Allah yang Maha Tahu. Dengan cara-cara dakwah saya. Itu mantap kejar apa tenang gue begitu. Limanil mulkul yaum ditantangan. Mana yang dulu jadi raja? Kabeh sararibu. Gus Dur ente. Tenang gue nyana di sisi kia. Malah datang kabeh kanyana. Gus, kok tenang amat? Ngapain siapa takut? Gus takut-takut. Tenang dah, eta hebat. Si kiai jeneng geus bisa ngayageun-geun kosih teh hakin. Emang ku banget. Babaturan nyana mah wali. Mun dicaritakeun mah tuh di Kalimantan, tuh di Sulawesi, tuh di Madura, tuh itu netek teh aneh. Lamun nyantinya hun jelma nutinya hun ka dunia perwalian tarah model Muhammadiyah beh apa-apaan bisa bodoh engke bae gara paes ya ge nyaho ge tuh ya watak ye Zaid ye Zaid lain Gus Dur Zaid keur dipiceun ye kumari kumaha Zaid Zina jeleus 100 sidang piceul. Cenyana. Menang saminggu ana maning. Inggih wede wis ana maning. Ini siki upaya orang ngedeleng langsung. Lu ada maning di sini? Ada maning. Ijahin balik deh gaji kupaya kupaya urusanana. Sedegen gancak tadi kudu dipicin setahun. Kudu dipicin setahun watak ribu amin. Supaya negara aman. Lingkungan aman. Supaya manusia tentram. Ulah aya nu ngarusak-rusak tatanan-tatanan kahirupan. Jilid, picun, setahun. Weh, seminggu isana maning. Iku uang, waduh. Gendeng iku uang. Ayah doi. Nah, aku mata ramon ayah doi. Pa'in ada ila baladi.
balik deunya na ka Cikupa. Nah, buser harus mengerahkan tenaga. Tangkep. Laporkan deui. Kuari buserna endek ngalaporkeun kumaha jakeur babarengan jeung nyana. Waktu Zayed zina jeung Buser berjamaah. Dek kumaha tuh coba Buser kuari? Ye, cenah kieu ulah sok kitu Buser mana? Jae. Nyaho jasain ka Buser. Nyaho. Akhlak-akhlak Buser teh kos kitu. Ieu mah geus carita geus kajian sama Buser malah geus tanggung ka neraka meureun nya malah. Ieu bae Zayed ieu. Bain ada. Balik deui lobala di muni larang keras. Ida boleh nyana tinggal di Cikupa. Harus dibuang setahun. Ite jang aman ke negara, lingkungan, tatanan supaya mantep. Masya Allah. Encan setahun teu bisa. Cicing di lembur nadai. Bicen setahun nyana kena mikir di ditu. Ya Allah. Ya Rabbi ya Allah. Balik deui ka ditu. Ka Kalimantan ke. Izaed meulang saminggu balik deui ka Cikupa padahal mah dipiceun ku pamarentah. Otomatis dipiceun deui ka nagara Kalimantan anu sepi. Tila paramean dasar bacokok atuh datang ka dicicing di mana ge bacokok bae buaya mah buaya bae barangnya na dibalikeun deui ka ditu endahan neangan urang ditu kan tolol kizae jizinah maning sama orang Kalimantan. Waduh. Izaed di dia dipijin ke Kalimantan balik deui ka dieu aing prak dibawa deui ka ditu zina deui di ditu tak kumaha eta. Lamun Zaed dipijin ke Kalimantan kemudian nu dimaksud teh ngawara supaya akhlakna berubah endahan. Nyana ngalakukeun zina deui di Kalimantan. Kumaha eta? Walau zadal gripil baladil ladzi guriba ilah. Guriba ilah baladil ah. Pindahkeun nyana ulah di Kalimantan lamun nyana zina deui. Ka mana cenah kieu? Ka Sulawesi tadi. Ka Aceh. Supaya ulah zina deui di mana payuh terus. Jadi negara teh lamun urusan kos kitu mantep lah. Aman geus. Ya Allah, masyaallah. Ngeunaheun. Hebat. Tuh. Kuari mah zinahna lain di Kalimantan. Zinah di Cikupa. Jilid 100. Piceun. Piceun. Dek dipicin lah ke mana yuk? Ke Kalimantan, naik laun, naik bus. Dipuatkan nyana ke ALS. Bus ALS. Lewat Sumatera. Lewat Palembang. Dijalankan ngendong. Ngendong nyana di jalan. Endahan zina di jalan deui tolol. Tapi budak blon ya. Maksudnya tuh menang manggil apem. Ya Allah. Nyana manggis apem. Nuh kuku manggil terus baik. Nuh basi tanu naon terus. Di jalan. Tanya kayawan ya kijain di jalan. Ya ya zinah ya. Sedek-gedek di bawana ya ke Kalimantan. Wata. Riba ila gairi maksoni. Pindahkan kuari mah ulah ka Kalimantan. Ka mana? Coba pindahkan di ALS kana. Di bawah bimbingan jelema anu endek miceun
Icen ulah dibawa ke Kalimantan. Coba dibawa ke mana anu kira-kira nyana teu bisa zina. Ya Allah, ya Rabbi, datang ka kos kitu teh supaya aman nagara. Ku harima boro-boro jeung janda, boro-boro jeung parawan nu boga salaki terus bae ku hari. Kahirupan bantak kadang-kadang ngarasa sieun ge, ngarasa sieun ieu sih. Kumaha lamun ku Allah dibalikeun, kumaha mun ku Allah digempakeun, kumaha mun ku Allah dibere azab. Jatuh ku harima perzinahan teh geus lain, geus lain jelema kontrakan perawan jeung perjaka lain. Lain jahe, lain lain jeung janda-janda lain nu boga salaki. Kuat ka terang-terangan di kumaha tuh. Ya urang datang ka kuari karusakan model kos kitu selain rahasia, deui selain rahasia, perzinahan selain rahasia. Baheula mah aya nu zina keur kurang leutik hiji, oh diiring-iring diisin-isin. Datang ka birigidigeun urang lembur ge nanaonan nanaonan nanaonan. Kuari mah kuari zina geus jadi lalab. Nauzubillah bidzalik wa bidzalik. Mantak cekula ge darah keneh ngaji kos ieu ngamankeun diri igi geus min fadlillah. Min fadlillah urang diamankeun di luar urang coba. Poe Minggu pejabat anu ka puncak, pejabat anu ka Bandung, pejabat anu ka Bali, ndek naon lamun lain zina. Ji, emang kumaha kitu ieu lalakonan nagara? Sararina. Urang mah kuari geus make geus urang muji syukur lagi geus lain lalagaan urang mah asana geus teu kudu salat geus sama ka urang mah asana ka surga. Atuh urang mah geus teu di lingkungan urang nu mabok ambala ya nu maling ambala nu zina ambala ya urang mah geus aman sakieu. Di akhirat geus pokona mah urang mah wah malaikat geus nyariuman ka urang. Nyariuman. Ye sakurang kunaon aing diciuman. Di sisi maneh zina, nu judi, nu mabok, tapi maneh mah bisa, eta bisa aman. Ngan teu salat doang sagedeung ka narakanya. Ya Allah, ya Rabbi. Tuh ieu urang di tengah-tengah nagara kos kieu tapi urang mah bisa. Alhamdulillah, masya Allah. Masya Allah, lain lalagaan, lain letik-letik bersyukur urang ka Gusti Allah. Ya iya teh kapan lain lalagaan ieu nu ngajakan teh loba. Ngajakan kan awewe ngajakan lain. Bang. Ada barang nih lain kitu. Lain. Di barang saya nganggur lain kitu atunya lagi gengsi atuh. Bu, emang barang sana naon? Apam saya nih nganggur lain. Lain kitu asalnya nangis sunyam senyum lempang lunggak lenggok eta teh anu kos kitu sarua jeung sini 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 di dalam nih ada apa nih eta teh ngajakan mah kos kitu ngaranna aya awewe rapi jasa make jilbab masyaallah nyimba baju nage ka handap ngangsar. Hebat dasakan, lain lalagaan hebat cakula mah. Barang di dieu digigir, dibelah. Ya Allah. Digigir belah dieu di luhur dipingping datang ka handap dibelah. Aja ku kiai di deuleukeun tok. Sialnya sama we batolol. Eta kan ngajakan nu kos kitu ngaranna. Ngajakan eta cek bahasa ahli munazarah mah man taqawwala biqaulin idda'a sihhatahu wa husnahu wa man tahawwala bihalatin idda'a sihhataha wa husnaha panjang cukup atuh sakitu ge komo hajunyana mere ka urang nomor HP na tabantung geus. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dari mana mas? Saya dari Jakarta Pak Kiai. Baru saya ke sini. Ya alhamdulillah. Saya pengen. Ada apa? Doanya saya Pak Kiai mau nikah sama orang mana? Sama orang Lampung. Ente orang mana? Saya orang Jakarta. Calon orang Lampung.
Kenalnya di mana? Saya main Facebook kan kayak tolol. Ndek kawin bae ieu main Facebook kan. Encan dicek heula anak saha. Haju di ditudanya na kumaha. Salat na kumaha, ngaji na kumaha, turun na kumaha. Hiwan kita main Facebook di Facebook langsung ndek ditika. Masya Allah. Oh, cekulatnya. Jadi ente mau kawin sama iya, iya pantas aja kawinnya jurig sama jurig. Kagetan ya nge. Apa ki? Ya jurig sama jurig. Kok bisa begitu kiai? Cucunung. Emang saya jurig. Ya, setengah jurig lah cekulat. Kagetan ya nge. Aduh terus ngomong-ngomong lantaran kuku dan sebut jurig ya nanti senangan warna. Jadi maksudnya ayahnya kumaha. Nah, bejake. Sekolah ini kan untuk teman hidup selama di dunia. Harus tahu dulu anak siapa, sehari-harinya bagaimana, pendidikannya apa. Kan kalau melalui Facebook kan baru bisa aja. Dia, waduh saya keluaran misro lah. Amis dijero berarti kan. aduh lah. Ya garangnya ngomong di dinya. Ngomong di telepon aja. Kula mah sok nyen serik, lo benu ngabohong. Di hareupeun kula bae di hareupeun ngobrol. Kecena bae kula anu telepon, mangga. Iya keur di jalan, tolol sia, keur di hareupeun aing di jalan, goblok. Ngabohong. Tukang boga, de boga apa emang geus bae 100% mah ngabohong mah lulu. Ngabohong mah lulu. Ya entar sebentar lagi dah, saya lagi sibuk ya kan ya, tunggu aja. Ntar saya yang ngepel balik, ya. Nge, saya tak lah baturan jalan kiai. Itu ya masa, tadi ngomong di jalan lah, tuh jenuk itu, iya. Iya. Itu mah durus, durus. Lain kiai, kiai. Tuh saya maju seri, baik, kos tuh ayah baik kiai, nah. Ambalaya lah, mau bejakan lah, mau kenal lah. Nah iyalah, muhyapil azai walai awwela picen kiai. Wala tugarrabu meratun wada awwena ma ulah dipicen sosoranganan. Sarwiti jinajeng zait, zait picen, jilid. Sarwiti dah, jilid. Cuman dipicen nama dipicen dengan ulah sorangan. Kau mau keluar imat tu nyana bisa pakai HP kan? Iya tu nyana datangin aja. Iya. Itu udah ada di mana? Di Lampung ini yang dibuang. Saya juga di Lampung ini dibuang. Udah kita ketemuan lagi yuk. Ayo udah kata-kata atau papa panggil deh nyana. Terus papa hari deh. Kenapa kita dibuang ya? Mungkin biar supaya tenang kali kita. Ini HP teh yang kau sekarang iya ini. Saya nyaritakin aja lah pokoknya mah. Kiai boga HP enggak. Ngariung bae ngabohong ngariung. Ngariung ngabohong. Tunggu sebentar. Iya. Enggak lama lagi saya di jalan. Pukul ngomong keme. Keur ngomong keme. Enggak lagi sebentar lagi. Amis ngabohong. Alabatan madu. Tah eueuh lain kieu nu di dieu lain. Lain di dia mah contoh doang. Wala tugar. Wala tugar robu ibrahatun wahda ula sorangan. Gua dukuma bal ma'azujib balik bareng jeng salaki na pice menyana boga salaki aum bahramin atawa jeng mahram pan kudu make duit walau bi ujrotin sanajan kudu make biaya mun aya biayana mun teu boga biayana nyokot di negara di Baitul Mal urusan negara-negara kene peinim tanabi ujrotin lamun nyana mbungeun make ujroh lam yujbar teu beunang dipaksa fil asah tetep amankeun ku negara sebab di negara aya Baitul Mal untuk menyelesaikan urusan-urusan harus sangat urgen. Lamun abid gai wal abdu khamsuna wallahu a'lam.
Pak.